Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah. Moga aya guna sarang mangpaatna. Atuh sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Waliwis bodas. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka kukituna rikat simbar ngabalieurkeun beungeutna tapi leungeun bang ribut nu sabeulah deui teu katiten ngacurelat cedok teh ngahanca puceuli bareng jeung eta leungeun kanca bang ribut ngacedak deui ngahakan beuheung ku teungeulan dampal leungeun nu disanggigirkeun. Simbar ngegerung bari ngebangkieung sabat kitu tuh tunjuran tuur bang ribut ngebeset beuteung ah duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun kanca dangu sadayana tapi tetela daya tahan simbar teh es tuning mata kaget manehna kalah ka ngagigeug jeung tinimbang ngagebut mah ngan orok kaya bang ribut oge moal micun kesempatan hade diwes deh we maneh nak ngirimkan panonjok nak nutemis deh ngeceprod kena luangan simbar ngegerung deh serta sekali iya mah maneh nak ges te bisa naon-naon deh iwa tikudu ngegebut rag-rag nak nangkarak bengkang mampus lo beribis. Bang ribut giak, beringa gentak muruk ka simbar. Sarta ku maksud mah sirah lawana teh deuk dijejeg satakerna. Teu nanaon, masing nepi ka ngabeletuk oge sarta bujerat bajret polona. Orokaya. Kibadama nu harita keur nyang hareupan upas raja jeung upas bejod. Sakilat manehna ngareret yen simbar keur meujeuhna nandang bahaya. Ku kituna, teu kudu mikir dua kali. Cul we lawan-lawana. Belesat weh, manehna ngagunakeun gerakan kakak mabal. Jebron. Badan bang ribut ditembrag. Ku gerakan buta nyasam. Ogoh weh, mangka-mangka sukuna keur napak sabeulah. Lantaran nu sabeulah deui mah kapan deuk dipake ngajejak sirahna simbar. Ku kituna, deung ngalobakeun dicodeka. Gobut bae,
Bang Ribut nu ngabogaan tangtungan jangkung badag teh tepi ka ti beubeut sarta ragragna teh rada jauh oge ti Simbar. Atuh Simbar dari ingetanana mah masih keneh gemleng. Kurejat we manehna hudang deui. Ya kitu deui Bang Ribut. Oge nu memangna ngabogaan daya tahan nu lain jore-jore. Rikat manehna urinjal. Senajan ari sirah namah make rada-rada leneng sagala. Atuh kibadama. Sanggeus karuhan Simbar salamet. Gerat manehna nyampeuk deui kalawan-lawana. Rokaya ayeuna mah upas rajak jeung upas bejod teh geus ngaralugas kolewangna. Barang mireungeuh lawana nyeureudeug teh, yeuk bae kolewangna diheumbatkeun bebarengan. Untu merapna kaki badama. Rada ngaranjug oge lantaran manehanana mah masih keneh lemor. Ku kituna. Seret we manehna mesat bedogna. Tapi leuir teuing. Sabot kitu, kolebat. Aya nu nyampeuk ka pelebah Ki Badama. Tuk. Ki Badama dijejak gigirna, terang. Suara pakarangna diadu nepi ka ngaburicak ngaluarkeun seuneu. Kanca dangu sadayana. Bareng jeung ngagedebutna Ki Badama nangkuban. Lantaran gigirna aya nu ngajejak. Upas rajak jeung upas bejod. Duanana ngajaregjeg ka tukang. Kasurungkeun ku tanaga gempuran jalma nu anyar datang. Langsung nyamberkeun bedogna dipake ngahanca kolewang-kolewangna upas rajak jeung upas bejod. Oh, pasundan Mang Dama. Manehna nyarita bari ngareret ka Ki Badama nu harita keur ngunyang hudang. Geuningan Ki Badama ngahehe. Saeutik oge teu kapalingan yen nu ngajejeg ka manehanana teh taya lian ti sangkon. Nu harita datangna ka dinya teh bari dibarem nyumputkeun beungeut. Oge hatena mah Ki Badama teh lain deui nganuhunkeunana. Lantaran sareatna lamun manehna teu dijejeg ku sangkon ulah-ulah kolewang upas nu duaan teh bakal ngagabres kana badana. Tapi da puguh sasatna keur nyang hareupan musuh. Kerteg hatena teh teu bisa dikedalkeun. Manehna harita oge langsung ngajorelat muru upas rajak nu geus ngahembatkeun deui kolewangna. Sedengkeun sangkon terus nyampeuk ka upas bejod. Nu dina sikepna teh beuki tamah garang. Ngarasa gemes, lumeh gerakan kolewangna aya nu ngagagalkeun kalawan teu kanyahoan heula ti tadina. Setan teh masih keneh kumelendang, ha? Upas bejod nyolowok pinuh nafsu. Bari kolewangna meni nyerepet deuk nyabet beuheung. Oh, kapan pikeun ngabasmi cucunguk-cucunguk? Moda sia dulu. Sangkon namalang, berisrog, ngasupkan suka tuhuna kaharip. Ngagunakan jalan jero ulin Cimande. Tuh, tenggelan lengan kencak, ngahancak pigelang upas bejod. Nuker nyekal kolewang. Hiu, bedogna nyerepet kaharip, numual salah deui dek ngahancak tarang. Nyepogu, tumerap nak ka upas bejod, maninga lenyap. Sajabana ti kolewang na ngoleweng teh sirahna deih ngadadak diancam ku seseukeut bedog nu lain takis-takiseun. Ngan bae alusna manehna masih keneh bisa nyalametkeun dirina ku jalan rikat ngagajleng ka tukang. Tapi gerakan sangkon teu kandeg. Bedogna ayeuna mah terus nyuruntul deuk nobros dada. Upas bejod rikat ngagilirkeun badana ka beulah katuhu ngabarengan suku katuhuna ditarik sabeakna ka tukang. Lep. Badana dongko, suruntul, cerem. Bedog sangkon, akhirna kalah ngagabres kana taneuh. Badana malang hareupeun upas bejod. Mongonar sia setan, ayeuna mah. Upas bejod giak, bari ngagentak nyabetkeun kolewangna, pikeun ngababad bincurang. Sangkon ayeuna mah nu ngaranyug, tapi ari hojahna mah teu leungit. Kalawan museurkeun tanaga dina leungeun, nu keur nyekal bedog. Sarta
harita bedogna masih keneh nancep kena taneuh. Wariat, manehna ngalakukeun gerakan balik Bandung. Salamet, bincurangna teu tulus dihakan ku kalewang. Orokaya, dina cerekna nincak deui taneuh, bedogna mah lesot dina panyekelna lantaran terus nyeblok kena taneuh. Kadadetkeun keur waktu tadi manehna ngajuralit nyelametkeun diri. Neuleu nu jadi lawana ayeuna geus lemor. Lain deui haripeutna, ongkoh nafsuna jadi tambah-tambah ngagedur. Lantaran gerakanana ngan gagal jeung gagal bae. Kukituna, hiuk we, kolewangna diheumbatkeun deui. Tetep tujuanana hayang ngagelencengkeun sirah. Sangkon ngagentak narik suka tuhuna ka tukang, ngagunakeun jalan luar, terus nyerong. Plos, kolewang upas bejod ngan ukur bisa ngahanca angin. Sarta ngahiukna nyamber ti belah kenca. Bareng jeung eta, srog sangkon ngagunakeun ulin jero ku jalan ngasupkeun deui suka tuhuna ka hareup. Tuh, tenggelan kepang leungeun ka tuhuna ngahanca pigelang leungeun upas bejod. Mukeur nyekel kolewang. Oguh we, kolewangna teh jadi terus ngeleweng deuk ngahakan beungeut sorangan. Jadah sia. Upas bejod ngagero bari ngagentak mundur ti baranting. Rokaya, perup kenca sangkon, maka jerot manten kana careham manehanana nubalah katuhu. Upas bejod ngegerok, baris sirah nak ngadang hengak. Sedeng kolewang nak terus balik deui nyerepet kebelah katuhu. Tapi sakilat sangkon ngelelepkan sirah nak ngagunakan gerakan kuyang ngelok. Kiu, tuk, perup katuhu ngehancak kana beuteung. Upas bejod ngegerung deui lambat naker. Pecenghul, sangkon kaluhur sarta cedak bae beuteung upas bejod dipindo ku jejekan dampal suku. Tobat. Upas bejod akhirna ngoceak. Badana kontan ngegeblag ka tukang. Sajongjongan mah manehna terus bae gegerungan ngararasakeun ka nyeri. Rasakeun geura. Kita baru karena nu jadi kecunguk teh bejawan. Cih, dek menta tulung kasaha yuna, ha? Kamu ninggule, paling-paling oge silaing bakal nampak pradom dulu. Nu matak rugi dulu, lamun seg boga tarajak ngamusuh karahayat mah. Ongkoh maraya nu daekeun manggul pasaran, dimana silaing dek ngulang ke kuburan. Kitu tah bejod. Sangkon ngahehe, nusa terus nak ngawaweleh. Geus kitu, maena malik nonggongan upas bejod. Nu maksudna deuk nyokot di bedogna nu harita nancep keneh dina taneuh. Upas bejod nu harita keur ngabebengkang. Sanajan bener manehna ngarasa ripuh nu lain dikieuna. Tapi ari ingetanana mah masih keneh gembleng. Uguh we. Barang ngadenge ucap-ucapan sangkon nu sakitu rungsebna karasana kana ceuli, manehna geus teu mikirkeun di kanyeri. Jelat bae manehna hudang sarta langsung nyabetkeun kolewangna deuk ngahanca tonggong. Rokaya, sangkon nu memangna ngabogaan panca indra nu kacida seukeutna, sakileuk manehna malikeun ka tukang. Lep, ngarendekeun badana dina gerakan kunyuk nyumput. Bari posisi badana semu nyangeyeng ka beulah katuhu. Bareng jeung nglepasna kolewang upas bejod nyuruntul ka kencaeunana. Tuh, pigelangna dihanca ku tenggelan kepang. Hiuk, tuh, bareup ka tuhu sangkon nyayang kana hulu angen. Upas bejod jadi tayareureuhna, terus-terusan ngagerung. Tapi sakali ieu mah nahap-nahapkeun maneh. Satekah pola, kolewangna terus diheumbatkeun deuk ngahanca sirah. Sangkon rikat ngagunakeun ulin luar. Suku katuhuna ditarik deui ka tukang ngabarengan ngagilirna badan nyerong enca bari semu ngadang heak. Sedengkeun leungeun katuhuna geus ngangkang di luhur. Pikeun ngajaga gerakan leungeun kenca upas bejod. Hiu, crem. Polewang teh ngahakan taneuh. Kilak. Sangkon ngatuhu ngabarengan suku katuhuna diangsrodkeun ka hareup. Bareng jeung eta, kalawan sakilat naker, sangkon ngagerakeun dua leungeuna. Ngagunakeun tenggelan rimbas sarta teumis deui ngacedak ngahanca dua pepeuteuyanana. Saterusna, kriwal, bet,
pepetayanana dicentok kahanap, bari disampaken tunjulan tuur ngebeset hulu angen. Upas bejod ngahanyu, bari panona tibureal buncelik. Kana heg teh dilepaskeun ceklanana. Galeong, galeong. Duk bae. Upas bejod nangkuban. Terus ngusek teu usik malik deui. Kancadangu sadayana. Upas rajak nu harita patutunggalan jeung Ki Badama. Tetela, manehna aya dina pihak nu kasedek terus-terusan. Bedog Ki Badama nu terus ngubeng di luhur. Sarta dina subat sabetna teh es tuning matak pika paureunakeur. Sakedeung nyerepet ka gigir, deuk nigas beuheung. Sakilat geus robah deui tujuanana, nyuruntul ti luhur, deuk meulah sirah atawa nyolocos di handap, deuk ngabudal badilkeun besi beuteung. Kukituna, geus teu kudu dicaturkeun deui. Kumaha ngarasa ripuhna? Bari dikukuntit ku hate nu giris miris, sok sieun nyawana teu kapuluk. Cacakan, lamun teu ngarasa era mah, geus hayang belenyang bae lumpat. Orokaya, deuk jicir teh beuratun ku polet. Montong kalah ka unur-unuran rajak. Ka dieu si lain, bisi hayang dicuol ditah, nu umis nu sabeulahna deui. Ki Badama ngahehe. Memang harita oge kabireungeuh. Sanajan bener ti peuting, kumisna upas rajak teh belah katuhu mah kurang subur jadina. Urut kajembol basa keur waktu ti heula tea. Setan sia. Paling-paling ge nyawas iya nu ayeuna ku aing dituduh teuleuh. Upas rajak jadi kahudang deui amarahna baheula. Geus teg be. Yen ieu jalma nu keur disanghareupan ku manehna teh nyaeta nu ngajewol kumisna tea baheula. Kukituna geus teu mikir naon-naon deui. Kolebat bae. Kolewangna disabetkeun di bulang baling. Lalewana es tuning geus nekat naker. Bener-bener manehna teh saperti nudeuk ngalanyawa. Coba bari deuleu. Hayang ngadudut nyawa aing mah rajak. Mana sihna cara ngadudut ku misi aing. Ayeuna ge tangtu dicoplokeun deui taku aing. Ki Badama ngahehe deui. Tambah-tambah ngentabna nu jadi lawan. Bari bedogna tetep suat siet kaitu kadi dipake nakisan. Coba dulu setan. Geura laksanakeun ayeuna. Ari hayang dikorok mata genggerong siat ku aing. Upas rajak nyorowok. Seret. Kolewangna ditarik. Ngabarengan gilekna awak. Dina gerakan serong. Nuturkeun posisi lawan. Marita geus luncat ka kencaeunana. Serepet. Kolewangna miheulaan. Deuk ngabawa cangkeng. Ki Badama seutik ge teu kapalingan gerak. Rikat manehna mundur salengkah bari nyamberkeun bedogna deuk dipake ngahancak kolewang. Tapi upas rajak dina urusan gerak tipu mah teu bolostrong-bolostrong teuing. Kalawan sakiceup naker manehna geus bisa ngarobah jalan kolewang. Sakilat ditarik tina titik sasaran. Plep. Manehna dongko ngabarengan gerakan kolewangna nu disabetkeun ti beulah kenca. Pikeun ngababad bincurang. Orokaya, Ki Badama oge cukup awas. Manehna ngagentak luncat. Bari dampal sukuna ngaheat deuk najong gado. Sedengkeun upas rajak rikat mundur serta langsung nyabetkeun kolewangna kana dampal suku. Tapi Ki Badama memangna geus bisa neguh kana gerakan nu jadi lawan. Sakilat manehna nyamberkeun bedogna. Tang! Gerakan kolewang digagalkeun. Cilik! Ki Badama nincak di taneuh. Kiu. Gerakan bedog Ki Badama ayeuna deuk narok sirah upas rajak. Mukeur semu-semu dongko. Rada-rada nyungkruk lantaran kabawa ku gerakan kolewang nu nyuruntul ka handap akibat gempuran bedog Ki Badama. Tapi kalawan kesit naker. Kulawit. Kolewangna disabetkeun ka luhur. Tang. Bedog Ki Badama ayeuna mah nu digagalkeun gerakanana. Srog. Suku katuhu upas rajak maju ka hareup. Ngabarengan gerakan kolewangna deuk ngiruk hulu angen. Ki Badama ringes kana pibalayeun. Kalawan sajorelat manehna luncat ka gigir ngagunakeun gerakan jingkrak.
sedangkan bedogna sak ilat dihimbatkan karena kolewang terang ngajadikan pas rajak nyungkruk deh baik jurebat kibadama luncat deh bari nyamberkan dampal sukuna dihanap nute bisa disingkahan deh ngecedak ngakan bincurang aduh pas rajak ngegerok ngabarengan badana nu kontan ngoleab ke hareup bluk bae manehna nangkuban. Hehehe, montong jadi begu atuh rajak. Kibadama ngahehe, bari ngajega. Tegana-gana terus narajang, lantaran nu dipikirkeun teh pi akibatna. Puguh barang gebut oge, ngagentak upas rajak teh, ngagurimpal marik bari ngahadangkeun kolewangna. Sakali ieu mah, upas rajak teu nembal, karejat bae manehna hudang. Hiu. Kerewangna dihembatkan. Kibadama rikat ngagilir. Nyerong ngatuhu. Ngabarengan suku katuhu ditarik katukang. Hiu. Berenterang. Kolewang kupas rajak dihancak. Kutenggelan bedog kibadama. Nusa kali iya mah. Ngagunakan tanaga. Nuka cida hebatna. Nepi kalengena upas rajak. Ngerepeng. Sarta meh-mehan. Kerewangna lesot tina panyekel. Sawot gitu. Semrut. Perep kencak kibadama ngadius. Cerot. Ngahakan cereham. Jadah syah. Upas rajak agero. Bari badana ngajengkang. Tapi ari kolewang nama. Setekah pola dihematkan. Orokaya. Kibadama oge tecicingin. Kaluan kesit naker. Terang. Bedogna ngahanca di kolewang. Cerot. Perep kenca nuayu nama ngabentur gado. Upas rajak ngagerung. Bari badana ngekeblak. Serta kolewang nak ngekuluk prak lesot dina panyekal nak. Tulus, tulus si ayah nama ditudut di kumis teh. Kibadama ngahaha. Bari beswe bedog nak diasupkan karena sarangkana. Geus teu perlu ngagunakan di bedog. Lantaran lawana ayah nama lemor. Ongkoh di arisanya nama tepati resepun. Kanca dang sadayana. Woguh we. Tumerapna ka upas rajak. Lain deui nyeblakna barang ngadenge pok-pokan nu jadi lawan. Sok sieun bener maksudna dilaksanakeun. Mangka-mangka waktu ti heula oge teu cageur ku sabulan. Ku kituna ngagentak manehna hudang bari culang cileung. Neangan kolewangna nu tadi murag. Orokaya peureup kibadama geus nyuruntul manten deuk ngadagor gado. Tapi upas rajak rikat ngegeserkan kuda-kudana. Bari lengan kencana sakilat ngeguriwa kana gegendir karetna. Serta langsung dibabukkan. Tuh! Pigelang lengan kibadama dihancak setakerna. Aduh! Nggak bawa ku gegendir, ha? Kibadama bari ngerepeng. Tapi ari perep kencana mah ngadiwus maksudna dekontan mayar hutang. Tapi upas rajak rikat ngagilir ke katuhu. Ngabarengan sukatuhuna ditarik ke tukang. Heat! Des! Pigelang lengan kibadama dihancak. Kutenggelan lengan katuhu. Sobat gitu. Mual karetna ngeheat kebelah kenca. Temis deui. Cedak bae. Ngahakan karena beheng. Meneran genggerong napisan. Aduh! Kibadama ngagero. Bari badana ngarampeol. Bro bae. Manehna namru. Geus teu bisa ditahan-tahan deui. Ragragna diuk. Bucat si ayeuna mah hulu teh ha. Upas rajak ngahaha, bari ngaheatkeun panajongna deuk ngahanca sirah. Tapi kibadama, sanajan bari teu puguh rarasaan, manehna masih keneh bisa ngagerakeun leungeun katuhuna, dipake ngedet dampal suku. Ngan bae, manehna saeutik oge teu inget yen upas rajak teh make sapatu derby. Woguh we, ari jedak teh. Lain bae upas rajak nu ngajarete. Manehna oge teu beda we, mani kekerepengan, bantrok jeung sapatu derby nu kulitna kedeplik tur teuas. Tapi aya hadena oge,
lantaran sabot upas rajak ngajerete manehna ngagentak ngagurinjal hudang. Sia ayeuna mah nuku aing bakal didudut kumisna teh. Ibadah mah maksakeun ngahehe bari ngaronjangkeun leungeun kencana bener-bener peta lakuna deuk ngajembol kumis. Kan sadang upas rajak lain deui ngaranjugna. Kawasna bae bakal tingku gugup. Manehna lain nakis. Ieu mah kalah ka ngegentak nungkup kumisna. Nyepugu we pikeun kibada mah mah. Samemana naker manehna ngadiuskeun peureup ka tuhuna. Crot. Tongog dampal leungeunna dukeur nungkup kumis teh dihanca ku peureup buleud. Kiuk tuk. Peureup kencana ngahanca palipisan. Tuk tuk. Disusul tepus ku tunjelan tuur ngabeset beuteung. Upas rajak ngagerung bari badana ngagaleong. Tuk tuk. Dua tak-takna disusul tepus ku tenggelan kembar sekaligus. Tobat. Upas rajak ngeceak bari tiburial buncelik sarta badana ngarempeyek karasana teu beda we tinu monokan. Hayo hayo geura budi deui upas rajak. Kibada mah ngahehe bari nyampeurkeun. Tapi upas rajak nama geus teu ngadenge. Bari nangkuban teh manehna terus ngusak bari teu inget di bumi alam. Kanca dangu sadayana. Sedengkeun Bang Ribut harita masih keneh jojoh jeung Simbar. Dina dukdekna ngadukeun jajaten sarta wewesen teh. Estuning sataning naker. Atuh dina tangtungan badana tegeseh saeutik oge. Pada-pada jangkung badag Simbar dada. Ngan bedana teh. Ari Simbar mah henteu beregud sarta leungeuna katut dadana henteu rabok pinuh ku bulu. Sarta dina patu tunggalanana teh duanana masih keneh pada lemor tacan gana-gana ngagunakeun pakarangna. Waktu Simbar ngadiuskeun panimpugna, Bang Ribut kalawan tapis naker ngakilek bari newak pigeulang sarta maksudna mah deuk terus dicentok bari disampakeun tunjelan tuur. Rokaya leungeun kenca Simbar sakilat naker ngakentus pigeulangna Bang Ribut bareng jeung eta. Simbar ngagentak nangsorodkeun suku katuhuna ka hareup ngagunakeun jalan jero. Saolah-olah pikeun nutup ruang gerakna nu jadi lawan. Ngabarengan nilepna leungeun katuhu. Tuup. Sikuhuna teu salah deui nyatok gado. Bang Ribut ngagerung. Gadona asa nyengsol. Gadona asa nyengsol. Tapi leungeun kencana meta dihandap deuk ngadagor tulang iga Simbar nu beulah katuhu. Rokaya. Simbar rikat kagunakeun ulin luar dina jalan narik suka tuhuna ka tukang. Ngabarengan gerak leungeun ka tuhuna nu tadi mentas dipake ngadagor gado. Langsung diheumbatkeun dihandap mangrupa tenggelan kepang. Nu teu mis deui ngahanca kana pigeulang Bang Ribut. Bareng jeung eta, peureup kenca Simbar ngadius deuk ngadagor cukang irung. Ngan bae Bang Ribut oge lain jago sakatiga. Manehna ngagentak ngageserkeun suku kencana. Sabeakna kagigir. Ogoh we. Tonjokan Simbar teh jadi ngeplos. Lantaran sirahna Bang Ribut jadi ngaleungit tina titik sasaran. Atuh pikeun Bang Ribut mah. Jojol ngemplong we. Beuteung Simbar teh teu aling-aling. Nu ngahalangan. Sarta teu antep parah deui. Jedak we. Dihanca ku peureup katuhuna. Sedeng peureup kencana harita keneh oge ngabarengan ngakeduk ngahanca gigir Simbar. Nu beulah katuhu. Nya lumayan oge tumerapna ka Simbar. Jaba tingarasa eungap teh karasana kulit beuteungna mani asa antel kana tulang tonggong. Oge tulang-tulang iga nepi ka ngaderek-dek. Teu beda we tinu parotong. Nimbulkeun rasa linu nu lain lumayan. Nu antukna Simbar ngagerung bari badana ngagaleong. Ngan untung ngagebrukna teh kabeulah katuhu. Nya eta kalebah sukuna Bang Ribut. Atuh teu antep parah deui. Parwak bae sukuna Bang Ribut dicerak sarta sakali metot oge. Teu kudu ngalobakeun di pamolah.
Kream bae, badan Bang Ribut tebeda we ditangkal caringin rungkad. Kebut, dibebet. Sarta sirahna pisan, ninggang kana batu. Nyapunggu. Jojol ngajendul we, sirahna menang hadiah nog soang. Kanca dangu sadayana, nafsu Bang Ribut jadi beuki ngagugudug. Geus teu nolih kana kanyeri. Korejak, manehna hudang. Sarta sabrut we ngasukeun jurus tutungkusan cibangbungin. Cimaringeus yen timbukan lawan teh geus kaijir kumaha kahebatanana. Kukituna, rikat manehna jingkrak bari ngagiwarkeun panonyok. Tapi Bang Ribut tisamemehna ge geus surti sarta sakilat geus kateguh moal ka mana deui ngejatna nu jadi lawan. Lantaran geus bisa katitenan gerak sukuna. Nu batak geus teu panjang mikir deui. Jorelat we manehna luncat bari nyamberkeun dampal sukuna sareng gerakan leungeun katuhuna geus ngaheat pikeun gampleng kana beuheung. Tapi Simbar rikat ngagilek nyelametkeun beuheung bari ngageserkeun kuda-kudana pikeun nyingkahan dampal suku lawan. Tapi leungeun kecap Bang Ribut nu memang diancokeun pikeun cadangan sakilat diheumbatkeun deuk meupeuh puhut ceuli. Orok aya kanca leungeun katuhu Simbar ngagentak nakis ngabarengan sirahna ngabalieur sedangkan leungeun kencana dina gerakan bangok nyok crok geus teu bisa disingkahan deui ngagabres kana genggerong. Sanajan bener deunepi ka tobros oge tapi getih nama teu burung harita keneh oge ngabarebei nu dilantarankeun kurnyahna kulit beuheung teu beda we tinu ditojos ku barang teuas. Nu pikeun Bang Ribut mah geus teu kudu loba deui pamolah. Kontan manehna ngoceak meniles-lesan sarta badana langsung ngagebut terus gegerungan tebeda we timuning dipencit. Coba deuk budi kumaha deui si Ribut. Simbar bari ngahegak tapi Bang Ribut sakecap oge cenemalan manehna jongjon we gegerungan. Geus kitu mah ret Simbar ka upas rajak nuker carindekul jeung upas bejon bari ditungguan ku Ki Badama jeung ku Sangkon. Koreong manehna nyampeurkeun. Pok manehna nyarita. Ah. Cing. Kumaha pikareupeun adika teh ayeuna, ha? Upas rajak. Sanggup keneh yang harapan si Walis Bodas. Ampun. Ampun Waliwis, ampun. Upas rajak teu sirikna acong-acongan nyembah. Hatena lain deui giris mirisna. Sok sieun terus ditandasa. Ari ngaran ngaranu ampun teh upas rajak. Sarua jeung taubat. Bener kitu. Simbar nanya deui. Telepat. Telepat pisan Waliwis. Tobat kaula teh. Ari hartina tobat. Ha? Upas rajak. Nya eta meureunnya moal migawe deui kalakuan anu goreng. Bener kata kitu. Sumuhun Waliwis, sumuhun. Tobat. Kaula teh moal deui deui. Tobat ka saha, ha? Ka Andika Waliwis. Ulah ka kaula, upas rajak. Kaula mah saeutik oge teu boga uwandang. Pikeun narima tobat. Janten kedah kasaha atuh. Tuh. Da Andika mah jadi jelema teh leungiteun obor geuning. Nya tobat mah atuh. Kudu ka Gusti Allah deuleuk. Pangeran urang mutos ngalarang ka manusa sakabehna. Yen ulah megawe pagawean nu goreng patuh teh. Kaharti upas rajak. Kartos. Oh, jadi kumaha tu ayura maksudnya dikata. Sumuhun. Kaulah ayun ampun. Kaulah tobat. Kan Gusti Allah. Maku mau bantu deh ngalawan ke Andika. Sorah upas rajak. Lain ulah kumawani ke kaulah. Lantaran ari kaula mah mun sakadar dharma
Dharma ngabiraan rahayat kapuh nu ayeuna keur meujeuh na parandapan katunggaraan. Nu dirantarankeun ku tarajakna tu Bagus Marjan. Kitu ta, Upas Raja. Janten kedah kumaha atau abdi ka kaula teh? Oh, pun bener-bener Andika sejak taubat. Teu perlu Andika make ngakunda ka Tu Bagus Marjan. Nu ngandung harti. Andika teh jadi tulang tonggong na hiji jalma. Nu sakitua gencet na karahayat. Ku jalan lentah darat jeung ijon. Nepi ka raja kaya rahayat kapuh teh. Kabeh nedis dulu. Pindah deungeun ka Tu Bagus Marjan. Kalawan make jalan nu katidak licikna. Teh. Perkara Andika ayeuna jadi perkakasna gabernepen. Teu naon. Demeureun. Pacarian Andika teh ngan ukur ku jalan eta bisana. Tapi atuh ulah pipiluun make ngamusuh ka rahayat sagala. Pena eta Andika teh kagegerowan kuk ilincingna ringgit-ringgit Tu Bagus Marjan. Heh. Kitu tah Upas Raja. Ya kitu deui Andika ge Upas Bejon. Lamun nya Andika deuk tobat. Geus. Mageus. Reuneun ngagondal ka si Tu Bagus Marjan teh. Anggur mah geura jalankeun. Pancen Andika salah ku hamba we. Kapan lintah darat jeung ijon teh? Ku gapernemen oge dilarang. Tapi naha ku Andika kalah ka diberaan mani coklat kitu? Hah? Cing. Mana cirina yen Andika jadi hamba we teh? Hah? Simbar saterusna mapatahan. Bari ditungtungan ku ngawawaleh. Sumuhun. Leres Waliwis. Leres kumaha, Upas Raja. Sumuhun leres kaula nu lepat. Huh, jadi kahartinya ceritaan kaula teh. Kahartos. Jadi? Andika mual ngelakukan di naon-naon pagawean numatak ngarugikeun rahayat. Sumuhun moal mangga kaula janji upami bahe kaula ingkar tina naon-naon nu ayeuna tos diikrarkeun ku kaula. Muga-muga kaula ulah jamuga. Muga kaula ulah dipasihan salamet lahir batin. Wah, bener tadi. Sumuhun. Ah. Kumaha ari ukas dodot, ha? Sami keneh kaula geunhun. Sami keneh. Tah, dua nana. Eta tuh, bang ribut. Geus. Ayeuna mah kudu ingkah ilmu kapuh. Kumaha sanggup? Mangga Waliwis. Dalah di dia oge kaula teh tegaduh gawe. Enggak. Kitu wae enggak. Ana. Heh. Kaula deuk teundeut. Simbar ngareret kaki badama jeung sangkon. Ngajakan init ti dinya. Wah. Ari kokon. Geuning make pipiluhun. Sanggeus rada jauh Simbar nanyakeun ka sangkon. Ih, ari Mamang nyetang tos we atuh. Ulah rasa maneh tos teu jadi Waliwis bodasnya. Sangkon nembalan bari nyarengeh. Lain. Kapan kokon mah geus sapamadegan jeung Pak Haji. Aih, ari Mamang sanaos pamadegan benten oge. Namung ari tujuan perjuangan mah kapan sami sanes.
Biraku we abdi teh make bade cicingeun. Dina prungna mah moal nangkep tuur. Tuh, kitunya. Tadi waktu ini kenyawan teu ku Pak Haji Sabri. Tenang we atuh. Mali abdi oge saya tosna mah di jurung laku ku anjeunna. Di piwarang nuturkeun mamang bilih aya naon-naon. Kutan. Simbar setengah nanya ka dirina pribadi. Geus kitu mah. Manehna teu nyarita deui. Jongjon bae leumpang. Bari tungkul. Bangun aya nu keur dipikiran. Atuh Ki Badama katut sangkon. Ngarita marengan dikenca katuheunana. Jongjon deui wae. Saterusna pada ngahneng-meneng bangun nugas eueuh picaritaeun. Aduh kanca, cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. I carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.